Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang sadayana di kelompok 2 di kelas 11 IPS 1 bade nganyanyikeun wawacan nyaeta tanah Sunda. Nah, saat can eta teh perkenalkan nami abdi Raisa Jaka, nami abdi Lintang Biapsari, nami abdi Juli Kasrain, nami abdi Andi Kurniawan, nami abdi Yawan Karel. Sunda, wibawa gemaripat, pur endah, mengembara, suka betah. Urang Sunda, sawawasi, kueksa, kecekannya enggak, dermaanmu nyata. Tongkas marancing tu batenjeng luaksa biar apa kaya memang sawajibna geten geten rumawa tanah pusaka Sadayana, hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.